suye, mas kuye nganti dikeun 66. Mas kuye tadi kecil kabeh, kecil kabeh. Iya. Mas. Tapi dihijikeun. Oh, sama kuye. Oh, udah kan salah. Dengar tadi mas. Halo teman-teman semuanya. Halo. Halo, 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 halo. Mesa salam. Alhamdulillah. Masih kene 57 Pak Ahmad can sa ieu. Pak Heri. Meni tebi-tebi teuing kuningan nya. Teh komo ka kapalutungan mah nanjak dalang tadi. Pak Heri da abi ge gaduh ibu tere di dia di Cijoho. Cijoho mah ka ditu. Kota deket ka ieu. Raya ngarala sing arageng. Aduh menunya ada ikan gurame. Ibu di teladan nu mana nya? Anis asin. Ada mah kecap. Tah eta leres pisan. Tah eta mah lada saja tan kasih lila. Ayo Bu. Nu lada nyungkeun. Si ngatu mama ngewadahan kernya si mak. Saya ngocor. Air ngocor. Bisa di kamar. Neng menang. Enakan rumah. Aduh, ini ditonton itu. Siga dekat di minanya.